Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satacana napangkeun nami abdi Abdul Fatah Amirul Jibal. Abdi di kelas 79 arek macakeun sajak basa Sunda nu judulna Alam Padesaan. Endah alam padesaan estu lain pupulasan. Diriung ku gunung-gunung dikeliling pasir-pasir kidul kulon kaler wetan plung-plang matak waas tetengkuan. Enduh alam padesaan upluk aplak pasawahan. Leuweung hejo ku tatangkalan arula arile wahangan. Ngacorkeun cai canambrang herang enduh alam padesaan. Taneuna subur tanen makmur. Rahmat ti Gusti nu Maha Gofur. Sangkan makhlukna daek takfakur. Endah alam padesaan wajib diraksa jeung diriksa. Ulah diruksak digunasika. Keur sampeuran anak incu jaga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.